Ye, hidung aing ngadon ka leuweung aing mah. Itu nama aing we katempuhan deui mah sorangan. Aing ge terpaksa ieu teh main beca. Coba gila kalau leuweung teh. Mate teh. Lah. Beca euweuh nu meuli, duit teu boga, ari geus kieu teh kumaha, barudak euweuh jang jajan. Ah, nyangan we jang jajan kolot ah. Kumaha teuing ari geus kieu. Aduh aing kandinya neangan. Kumaha nya ari geus kieu, beca meureun bangkrut ari geus kieu mah. Da euweuh nu meuli becana ge. Oi. Naon maneh? Ieu main beca euy. Indung kita euy. Nya hieum dipoe. Heuh pan aing teh mata sangit mata kitu tah. Mita we teh indung aing teh. Munjung tuh. Kandi Biasa ngebon. Bos. Nama tuh? Induk. Teu sampurna sejen. Sambil Entah sari tas nyita budak marantuan dulu gitu. Urang udah sileuweung urang teh nempo dong sampo nyara lo saeutik pisan teu tega. Urang teh dibawa we sugan tang ngaroyek we resep urang teh. Sugan teh bantuan barudak teh tuh. Teu bantuan teh nahan atuh ulin we. Ari lebaan mah teh resep mah magang. Ngagegero babaturan sugan. Sugan teh barudak teh ai keur nyieun baca teh cicing ka husu. Eta mah jadi anu ngajak ulin teh langsung lompat langsung marantuan marantuan. Sok atuh jang parah. Sok. Ya tuh jang neangan heula babaturanna. Sahanya. Tadi jang wedang dia ya. Iya, wedang biasa wedang di kampung. Iya. Wedang di kampung anu kieu ge. Da enak keneh nu kieu. Mudah-mudahan Henteu mah nya ongkoh meureun ngeunah. Meureun ngeunah teu ngasakan tok mah kukulih ngasakan. Jangger suka nya nu di kaleran teh ngaring ngawedang. Iya tuh. Beres sepi teh lobaan. Wadia. Mana no? Nyariin beca. Beca jangan ngawedan di depan bareng besok ngariung. Oh iya, sampe di kampung. Aya makanan ringan. Apa ngariung di dieu resep? Nya, Bu. Dah, wedang. Bawa tuh bawa ka dieu. Aduh, cangkeng ngagulak ieu. Oi. Wah, ini mah rewong datang dia mah. Nah, mana? Biasa. Biasa ulin. Ngaruksak kaya. Ih, geuning ngaruksak pan teh pialuseun sampe. Eh, nya teh isuk menang sameter deh. Teh mah lekcir ngoredna ge. Moal bagus cuma ulin mah. Atuh suganan mah usaha mah. Ih. Moal bager tukang ulin yang macul tuh hari. Karena wae geus jeung ulin. Ulin berarti ya. Heuh, Heuh, nama ulin we lah. Wah. Aya oye, geus we. Lain mau jalan tir. Ya Allah. Kumaha jangan wedang. Kemai wedang masuk. Atuh tunjukna. Alif, ba. Sok kumaha alasan geura sok. Oh, datang. Ka dieu. Mana Naon kurang teh nya? Sok naon lah eta. Sambal. Ka dieu. Sok. Mobil anjang unjal lumayan. Ah, lumayan. Unjal ka ditu mah. Sedek ieu ka Cin. Hah? Anggeus moal kudu sedek ieu. Anggeus meureun unjal kana tunci toh. Karena di jauh. Lumayan unjal. Hoi. Hah? Ember. Ember. Ya. Teh, karsa. Nyen sumur karsa. Karsa nyen sumur. Yo, seberapa meter? Nim. Mande. Ulin. Mending ulin. Ulin atuh. Sabujang. Naon? Ulin. Ulin. Ngasir sugan. Mbeuh. Katuh, palang ya karena turun. Lanjut. Mbeuh tinggalkeun wae atuh. Biji bensin tancan. Ayo geus. Lumayan aya hawar-hawaran saeutik. Hawa naon hawa sangheuk. Aya hawa. Biji hawa sangheuk saeutik. Mending ulin sangheuk embeuh. Ah aing ngobrol jeung mau naik paingan lihat gitu tuh. Alur ulin ngira ya. Deng, nyebutin di. Bawa bawa itu. Bawa enak. Kecoan mana pan? Kecoan mana lain? Jimpot eueuh mana teh? Anteng geura ge. Anteng geura. Sok geura we. Mah perenan teh si aya budak murag. Ah kuntuy. Yang naheunан hayam naon? Heuh. Ah mantap euy kopina euy. Ini tuh udah bisa ku aing ngomong. Nya lain eta tukang udekan khusus. Ih, tukang aing melayani pupuh aturan tah. Helm teh ngeunah ngopi jeung helm mah jeung gorengan ngeunah teh. Pas Kang Mus teh ngopi. Mus deuleu. Ngalintang he. Motor. Astagfirullah eta maraneh. Jeung ngalamun bantuan ka ya. Kopian euy. Ih, gampang mah tempo tuh bisa ngeunan naon. Wah. Berarti barantuan jeung ngarabu teh motoran ya. Motoran teh euy. Barantuan nya mah. Ngeunaheun tuh. Nama tuh. Nama tuh. Tuan. Nama kan? Bantuan kokot gawe teh. Ah kitu saroleh. Resep udah ya, ai nganggur teh. Wah, karenteng. Leutik. Ih. Nu bungsu leutik. Suluh sampo deui. Baca teh mah soan. Bising bosen. Nah, ieu teh nu kieu mah tadi. Sampo atau sampo itu sampo. Sadulur-dulur. Satangkal. Eta sakaruhun di lamun di jero teh para jeueung. Ada rupa-rupa deh kan alhamdulillah teh. Bisa ngolah kan? Aya ngaran mah. Aya cimol, aya cilok, aya oyek. Barudak ieu mah rerewedang atuh kadari. Kerupuk aya tuh reret. Kerupuk. Nya lenyo. Dah atah tuh dah. Meureun mah datang. Meureun ngapelas. Kamari atah masuk 30 teh kanan ngalogak teh teu. Untungna kari hiji teh. Nyalong. Enak geuning daun sampo. Segala lada sugan ieu teh. Ieu barudak maraya. Wah, punten Wak. Wah. Wah, punten. Wah. Wah. Woi. Punten. Mana sih? Ieu, wah, ieu berat hebal. Aing goreng geus ganti saha? Awas lah. Woi. Ling. Oh, naon? Hebal, hebal. Hebal teh lain. Barbel, barbel. Ih. Kolot. Kamari ge kalah ditinggalkeun ku si Tarjo. Kemudian hancak kalah ngurujukut deh. Lieur boga budak. Jual ku aing mah geura embena. Karang teh nya sarapeng kertas nyen sumur gagal we kan di dieu. Ye. Aneh. Unjaleun geus anggeus ieu teh. Tinggalkan deui we heuh not. Ulin lah biasa. Gawe capek. Halo, Bang. Leuweung bener. Malah naon lho. Jangan buek, buek. Aing geus mah bandring. Aing ngeunaheun teh. Maneh kos limbad geura. Kajen heuh nama tuh. Pan di dieu teh buek, di dieu bandring. Ngeunaheun. Naon? Tanda teh naon? Parabna naon ibu? Hah? Parabna naon? Sang piit ge bager buek. Piit daekeun. Daekeun. Naon tuh jangan ngala. Jauh dah. Bisa jalan karandi. Nyaho he. Bogo aing neangan anu duaan teh. Dua pae kacapean. Itu jiga nama. Pae. Capean. Capean. Ngunjak teh teh. Buat gak? Lain andalkeun. Ulin kena ulin dah. Eueuh. Meunang kuncit. Erek kuncit. Sampai sampai naon nu kitu ngaranna? Sampu kawinan. Kawinan. Make aib teu ngawinkeunna. Nya. Make buat Kalau diraramekeun ngawinkeunna ge nu kieu mah. Baru kudu saheula kan da. Ngaranna ge kawinkeun. Kan neangan nu singkur buah mundur wae kan kuncit. Ini mah kuncit kuing. Nangka tuh. Ih, aing inget kau beluh kan. Heuh, beluh bukan nangka. Sorang euy. Ieu sudah tuh, handphonenya nih mah. Geus beurang itu. Ya, Jalibia. Aing. Ya Allah. Aing. Jalibia aing. Aing. Aing diopenan ku barudak ngaduaan aing yo. Aing bejakeun ku bukan aku aing lah. Nyaho aing mah. Ya butut teh. Aing jebreg jebeng. Tapi lagi budakeun. Atuh itu. Itu zaman. Butut. Era ku dedeg jebrog jebeng. Aing kumaha jebrog jebrog jek salah maneh aing. Kitu beureus mun kitu ge aing ye. Ajar. Adat beureus mah. Bajakeun deui sia ku aing. Jalebi ku aing nene. Butut gede bebe. Momo bibi. Nene teh sia teh pan balad aing sia teh. Embung aing mah. Lain tuh. Di ku aing deleukeun nya kan di leuweung. Ditembak ku aing deui nya nih. Nya sama jebeng wae. Geura alon. Tong jebeng teuing ulin. Repeh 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 tong ciri geus cing. Beus. Beus digandong. Jiga barudak nih mah. Jiga barudak nih. Nah, sarkim, sarkim lah. Jebeng lah sih. Cing. Sing sieunan ku Starjo deh. Heuh, beuki jebeng we. Jadi nya segrok mah. Segrokan lah. Geus atuh repeh tong ciri teuing. Udah berat geus kan. Nona. Geuning maneh najis. Mana tadi nggak digandong buruk cenah. Rugi aing mah. Tadi cenah gandong. Bagong bandel. Bagong. Bagong. Dagor deui. Teu dagor deui. Bisa mah. Nanjak deui. Teuing kan di situ. Cangkeun. Eh tanah. Eta nu jepeng nah euy. Euy. Hei, gede teh. Ngerakeun maneh. Up up. Geus, geus. Kenjuk ini. Peperangan, Pak. Iya, iya, iya. Terus terindi. Cuma terus pae, kecapean. Geuning pae. Tadi Pedas ieu. Aing pedas yeuh, aing keur neangan buuk. Pae cenah teh. Gabah teuing. Gabah mana? Lain aing. Bising sih aing teh pedah eueuh. Oh, maneh meureun. Situ tuh sok ngomong padua teh. Peperangan naon duit teh. Neangan buuk. Neangan buuk. Menang tuh. Menang teh. Euy. Mana kan, Di? Perangan we gua. Perangan aing mah. Apa? Ya pada uli lawan aing teh. Siapa? Aing nu ngeunaheun. Embung. Kempot ieu mah. Kempot. Halus nah. Oh, ketimpa. Buat timpa, Bu. Oh. Kira-kira enak rusak mainnya. Tiluan duaan lah. Tiluan duaan sok aja. Tiluan duaan. Balikeun. Dianggarkeun. Nah, kieu. Sasab. Eh eh. Alah, tah main ka dieu. Heuh, aing ka dieu. Main dinya. Dindi teh. Hah? Dindi. Aing tibah dieu lah. Aing ti dieu lah. Ki maneh komandan perang lah. Sok. Siapa tuh aing mah? Tong ceurik teh dijadikeun komandan. Komandan cek kan geus jebeng mana teh. Komandan kitu. Ih, teuing. Anjing rek meunang. Ngerakeun. Menang. Oh, keduaan ge wani. Mane ngerakeun. Komandan tas ceurik. Ngajir teuing. Sing balik, sing balik. Main ti dinya sok. Coba. Komandan, ieu na strategi na pane kuat. Misikeun jeung salonot we tanyakeun heuh. Salonot masuk pinter strategina. Bener strategi heuh. Sok. Biasa. Sok masuk. Berarti mana kudu aing di dieu we yeuh. Dinya heeh, aing di dieu tah. Sok main di dieu. Eh si kenju mah pasti jadi dari ieu. Dari main di tengah tuh. Aing tengah. Aing aing paeh. Moal, moal. Berarti aing jaga kemana? Ngene we di tengah. Ngene di tengah. Main di dieu. Berarti aing di mana heuh? Aing di dieu. Dampingan. Aing tengah tuh. Heeh. Kurang ayeuna ayo strategi heula ya. Kan kieu ya. Kan ieu teh jalur kotak ya. Tapi jalur tengah ka dieu. Pan sakim tadi sakim dieu. Si Penot, sakim di tengah. Tengah kira-kira. Urang nyerang ti dieu. Nya urang ti dieu. Mapai sisi urang ti dieu, urang ti dinya ka dieu. Kayak pantauna si Odeng sok rada lembek heuh. Bisa tara rada ledak heeh. Kayak urang jegat ti dinya hiji, hiji. Urang ti dieu ketembak heuh. Siap, siap. Mun si Odeng meunang teh pan katarengan sejen teh. Bisa nulungan bisa diserang ku urang. Serang di ku urang heuh. Ya bisa keneh gitu sok. Sok. Not. Jadi lamun nyaneh di dieu, pan si kenju di dieu pasti heuh. Engke teh. Jangan langsung tembak. Aing heuh. Heeh, kemana? Si Odeng lamun saumpamina di tengah pasti ketembak. Ngan ulah baper nyanehna kena. Siap. Oh, siap. Siap lah jang war we lah. Siap. Serang si Kenju jeung si Sanim yang babaikeun pokona mah heuh. Siap. Siap. Istirahat di tempat. Dak. Siap, Komandan. Koek. Tiba-tiba cinta datang kepadaku saat ku dak dak. Siap. Siap. Siap, gerak. Sateuacan urang perang, hayu urang ngadunga supados dipasihan kasalamenetan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Asa asa teu tepat. Yang satu. Hayu sateuacan perang ngadunga dina jero sanubari sasewangan, ngadunga terap. Ngadunga rengse. Bubar barisan jalan. Deng, ngadungnya punya nih. Nat, mangga. Satu acan urang ngalakonan peperangan. Hayu urang sasarengan ngadunga dina jero sanubari sewang-sewang. Ngadunga digarap. Ngadunga rengse. Selamatan. Bubar barisan, jalan. Endi? Oh, gini gitu nak. Tembak, tembak. Modar sia. Maju, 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 maju. Bom, bom. Tarik. Mundur. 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 Tahan, bertahan. Tahan. Benang, benang, sakim benang. Wah, bom, bom. Maju, maju, maju. Serang, serang, maju, maju. Lemah, lemah. Awas, awas. Maju, maju. Odeng, odeng, woi. Odeng. Ini nih. Balad aing ning kalah paeh. Oh, putut, putut. Terus itu mah putut. Paehnyaan lu. Odeng, aing mah. Hei. Hei. Karunya ya aing.